aing mah jelema goblok teh nyaeta keur ulin jeung aing ngomongkeun batur, keur ulin jeung batur ngomongkeun aing. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta ngomongna budak rek dibawa ke kebudan koceakan. Cek urang mah jelema goblok teh anu ngomongna OTW padahal nyabun keneh. Cek urang mah jelema anu goblok teh aning disuguhana kalengkongguan tapi eusina ragina. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta ane ngajak kenalan tapi maksa. Cek urang mah jelema goblok teh ane ngakuna budak indie adina apena laguna yang tungkul. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu ngadar 5 ngakuna hiji. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu ka masjid inditna mawa swallow balik mawa eger. Cek urang mah jelema goblok teh jelema nu ngajak nongkrong tapi di tongkronganna sibuk sorangan. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta aningan ngajak party tahun baru. Pena patungan kalau ngomong eueuh. Cek aing mah jelema goblok teh nyaeta awewe nu geus dimaharan gede-gede pas malam pertama longgar. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu gede kawani ngan ukur dina sosial media. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta kawasia. Itu maneh Kayak anu ngambek sia. kemari nih. Saha ngambekna? Tuh panenggo gede keng. Jelema goblok mah anu sok ngubah carita tadina kieu jadi kitu. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta lalaki pas ninggalkeun pas sayang-sayangna. Cek urang mah jelema goblok teh undanganna 3.000 pas paramanana panglobana. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema anu ngijem korek tapi jeung udutna. Cek urang mah jelema goblok teh nu dedeketan jeung urang jadiana jeung batur. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jelema nu can, like, komen, Subscribe and share.